Alhamdulillah para mitra kumadaramang sadayana Mang Jaya Yai Barpandu Hati Parwargi tiasa mancen tugas ngeraskin hanca carios nyambung judulna nyata Jawara Aul Koneng Karangan Koswara Ayuna Nincak bagian ke-55 kawargi-wargi kaum dangu nutepina nucaketna aku dina acara Mang Jaya official di channel YouTube para wargi margi sakulia dunia tiasa nampi iya channel YouTube asal syaratna ayah perangkatna anu tiasa nampi. Nah gitu di antawisnanya para wargi, gitu di antawisna kawargi-wargi kaum dangu nusami-sami ngadangkeun acara dongeng enteng Mang Jaya. Alhamdulillah Mang Jaya tiasa pangan wargi ngaros binga ke giri-giri para mitra sadaya luar biasa bingahnya tiasa nepangan mitra di channel YouTube ye. Mugi-mugi urang salamina dipaparin kesehatan kudu maha kawasa ku Allah Subhanahu wa taala Allah Azza wa Jalla. Mari salamina urang muntang tulung ka Allah Subhanahu wa taala sangkan dipaparin kesehatan sehat lahir sehat batin. Gitu ya para wargi sadaya sehat dinangoni urang tiasa ngalaksanakeun tugas di dinten. Kitu diangkawisna oge mugi-mugi tugas mitra sukses kalian hasil maksad. Kitu nya para wargi sadaya boh nuju buara di luar daerahna boh anu nuju bumen-bumen di daerahna sewang-sewangan mangga nyangakeun bae carios nyambung judulna Jawara Aul Koneng dina bagian ke-55 wilujeng ngadangu. Para mitra kaum dangu, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng muka tunda. Ieu dongeng karangan Koswara para mitra. Dongeng parantos dugi kanalika Sukmawati nanyakeun ka Ambah Cakrasena. Gitu para wargi sadaya. Atuh mangga urang teraskeun harita Sang Prabu Cakrasena ngandika. Aduh nyekel eta keris. Nyatana nu ngarebutin den bareto tayalian lintang saurang jelema. Nuluhur elmuna nu matuh di tempat sakulonen pasir Samboja. Nuka telah leweng kadu. Saha kitu manehna teh Kang Jeng Raja? Tayalian Eyang Sukmarasa ngaranna. Eyang Sukmarasa? Bener. Nya manehna nu geus nurunkeun ilmu panemu jampe pamake ka diri Jang Darta. Ka diri Nyi Titi jeung Nyi Ina. Nyi Ina? Nah di mana Nyi Ina na geuning teu dikanyaokeun? Tetela urang geus kabobodo tenyo. Kasamaran tinggal nente sangka paingan kakang beda tetenyoan. Da nya manehna Nyi Ina ngan disangling rupa ku Eyang Sukmarasa. Saha teh kitu? Nen Sukmawati beki panasaran. Ulah reuweusnya moal atuh Nyi Ina ku Eyang Sukmarasa disangling jadi nu geulis. Beungeut nu pinuku borok jadi cager, nyandunga janggelek jadi wanoja, leuwih geulis ti aslina kitu nu kapangih ku Eyang Salila dieu Eyang Mujasmedi. Sajabati kitu bisa meleng kana kayan keris oge apal kana kayan Nyi Ina. Disangling jadi saha kitu Nyi Ina tepangna urang teu apal teh? Disangling jadi Nyi Santi. Nyi Santi? Kurang ajar. Lain deui amekeunana jeung amarahna keur Nyi Sukmawati mangsa harita bara ngadenge beja ti Kangjeng Raja. Jadi Nyi Santi teh Nyi Ina? Bener, Nen. Bener pisan kitu memang kanyataanana. Urang geus kabobodo tenyo kasamaran tinggal. Teu sangka Nyi Ina bisa jadi salin rupa jadi mojang anu geulis naker bari jeung cager tina kaayaan nu asalna tadi pinuku boro. Ayeuna jadi limit, ayeuna jadi leuwih geulis jeung leuwih pikaresepeun meni cahayaan. Ngan eta nya nyata-nyata
kitu mah kudu gancang dibere warahan atuh Kangjeng Raja boongan manehna. Geus ngamusuh ka diri abdi jeung ka Nyimas Centringkeling. Kurang ajar teu sangka ku tanyi Santi teh nyiina. Kumaha atuh mun ayeuna keneh nyisim abdi di widian? Ku salira Kangjeng Raja pikeun mios ti dieu. Nen Sukmawati hayang geura ini tarita keneh. Rek init ka mana, Nen? Rek init ka leuweung kadu pikeun ngarebut keris titisan iblis tina leungeun Eyang Sukmarasa? Laras Kakang Prabu, mun eta keris geus kapibana di ku jisim abdi, mangka jisim abdi bari sagampieun ewak ni Santi alias Nyiina. Kalayan upama seungtos katewak mangka ku jisim abdi disangakeun kangge salira Kakang. Memang eta keris kudu bisa direbut deui ku urang. Tapi teu gampang ulah gagabah dina ngoning nyieun tindakan. Hayeuna meuning tuluykeun heula latihan. Engke mun kira-kira geus cukup heugrek miang ka alam manungsa pikeunna ngarebut eta pakarang teh yang Sukmarasa. Kakang tangtu bakal nidinan jadi ayeuna mah di dieu saheulaanan samemeh miang. Samemeh cunuk kana waktuna datang kana mangsana pikeun miang ne. Kangjeng Raja nyarekan Nen Sukmawati sangkan ulah waka miang ayeuna pikeun ngadatangan ka Eyang Sukmarasa. Rada mentegeg oge hate Nen Sukmawati numatak manehna mencerong ka Kangjeng Raja baripokna. Ulah ayeuna kitu Kakang? Bener. Bahaya nyai keun urang daguan hasilna Nyimas Centringkeling jeung Ki Sabda Seta. Duh, tadi mah panasaran mun tacan bisa ngawalah ka si Sukmarasa jeung geus nipu ka diri abdi. Sasatna geus nipu lantaran geus nyangling rupa Nyiina. Nepikeun ka diri abdi kasamaran tenyo kurang ajar sia. Ngan teu nanaon ari ku Kangjeng Raja teu kawidian mah jisim abdi moal bade maksa. Nanging ulah lami teuing Kangjeng Raja, ulah lami teuing abdi di dieu teh geus kesel. Hayang geura eta we nyiksa ka jelema-jelema nu hayang ngawarah ka jelema-jelema nu ngamusuh ka diri abdi. Moal. Moal lila-lila teuing Den, ieu mah kula mere dangka saminggu heulaan. Susuganan dina jangka waktu saminggu deui ti ayeuna kula baris pisan nurunkeun elmu panemu jampe pamake. Elmu jaya kadijayaan jeung kagagahan ka diri Ki Burak. Engke mun geus saminggu taya bayana Nen miang kalayan dibarengan ku Ki Burak, pikeun pibaturin sajroning lumampa. Kumaha mun kitu rek nurut atawa moal Nen? Unyuk sumangga kitu oge kaula nun jisim abdi mah moal bade baha. Sejatumut kana kapalai salira nanging mugi salira sing laras-laras we dina nurunkeun elmu tamahan ka jisim abdi demi elmu jaya ka dijayaan urang sadaya. Mangka urang mun Kangjeng Raja nurunkeun elmu pilihan nu aheng, aya elmu nu pinunjul ka diri abdi jeung ka Ki Burak, tangtu maindeun abdi sareng Ki Burak bisa ngalawanan si Sukmarasa. Syukur. Syukur lamun kitu maka diri Kakang nage ngarasa bunga. Mimiting kepoting urang latihan. Saterusna riungan bubaran Ki Burak jeung Nen Sukmawati. Sajangareureuhkeun hate. Hatena nu pinuku kareuwas sedengkeun Kangjeng Raja Prabu Cakrasena, Raja Siluman nu gagah perkasa harita lumebet ka pajuaran. Sarua sajangareureuhkeun heula kaayaan. Bari sajam mikir-mikir ngeunaan elmu panemu nu baris diturunkeun ka Nen Sukmawati jeung ka Ki Burak. Para mitra kaum dangu, kacaturkeun di pihak sejen Nyi Titi nu saminggu lilana lumampah sorangan bari maksud nama seja neangan Nyi Inah alias Nyi Santi ngarasa taak oge. Lantaran sakitu ge saminggu leuwih manehna lumampah ti saprak ningalkeun diri Ki Sabda jeung wanara bodas mangsa minggu katukang. Tug nepi ka ayeuna diri Nyi Inah tacan kapangih laratan-laratanana acan. Ngarasa pohara poe keunana najan kitu keur Nyi Titi keheulaanan mun manehna kudu kapok. Nya kitu deui para mitra sadaya. Salianti neangan Nyi Inah oge manehna hayang bisa mangihan diri Nen Sukmawati.
yang dirina Nyimas Centring Keling sarua deeta duanana ge teu kapangih laratanana kumanehna. Diri Nyimas Centring Keling ti heula kabur, alatan teu kuat naningan wewesen manehna oge Nen Sukmawati ti heula kabur lantaran teu kuat ku wewesenna manehna basa matuh di leuweung tiis. Dung nepi ka ayeuna tacan bisa dikanyahokeun di mana nyumputna. Jabat ti kitu ngarasa panasaran lantaran tetela keris titisan iblis ti heula geus leungit ti dirina Nen Sukmawati. Pabeberang harita teh Nyi Titi keur ngaruh we. Bari ngareureuhkeun kacape di hiji tanyakan nu jauh ti pilemuran. Rek neruskeun lumampah karasa lungse jaba kaayaan geus panas poe. Nya antukna manehna ngareureuhkeun kacape ku jalan diuk di sisi jalan. Palebah hiji tanyakan nu kumanehna teu bisa dikanyahokeun palebah mana-manana. Bubuhan kakara lumampah ka eta wewengkon. Na atuh keur jongjon dirina ngareureuhkeun kacape sorangan bari ngageberan awak nanu jibrung ku kesang digeberan ku leungeun katuhu teu kanyahoan ti tadina ari jleng teh ka hareupeunana aya nu ngagajleng. Bari terus ngajeleng nangtung kayan es tupi kasieuneuna keur beungeut ge matak seber. Nangtung bari nulak cangkeng bangun pohara amekeunana ka diri Nyi Titi. Tapi keur Nyi Titi mah teu keueung teu sieun. Manehna teh tenang najan ayeuna didatangan ku dirina Nyimas Centring Keling. Nu datang-datang nemongkeun sikep pohara amekeunana malah lalauna Nyi Titi nangtung. Bari nyidakepkeun dua leungeun dina dadana panon males neuteup ka diri Nyimas Centring Keling. Nyimas Centring Keling harita para mitra sadaya. Atuh nu boga angkeuhan yen ilmu panemu jampe pamake geus aya dina kamajuan, geus aya tamahna tutas saminggu digembleng ku Raja Prabu Cakrasena lanceukna. Harita nemongkeun sikep bangun nganggap enteng, teu ngahenteu sapira ka dirina Nyi Titi, malah teu kungsi lila cikikik seuri nyikikik sora mata kukurayeun. Ieu kami datang, Titi. Ayeuna mah maneh moal bisa ngelehkeun kami. Najannya mane boga jimat mangrupa cucu kone harupat kawung. Ayeuna mah moal aya kakuatan, moal mempa naon-naon moal teurak ka diri kami deuleut Titi. Centring Keling meungeus anjeun ulah rek ngaganggu deui ka kami. Lantaran diri kuring geus teu hayang diganggu ku Andika. Kuring hayang hirup tumanina, hayang senang hate meungeus Andika geura init. Meninge Andika mah geura ngeureunan kana kalakuan Andika nu sok ngaganggu ka bangsa manusia Centring. Cek Nyi Titi nyabar-nyabar mane ngomong rada leuleuy. Rek Andika kudu taluk sia Titi. Ulah ngamusuh ka pihak kami ka pihak Nen Sukmawati jeung Kakang Prabu Cakrasena. Ayeuna ngarah Andika salamet meuning hayu milu jeung kami. Milu ka alam siluman deuleuh. Rek didahukeun maneh Kakang jeung Raja Prabu Cakrasena. Dasar siluman sableng pagawean teh ngacoukeun alam manusia. Yeuh Centring Keling, keheulaanan mun kami kudu milu ka Andika mah. Ayeuna Andika geura ingkah ti dieu. Meninggi anjeun nu milu ka kami deuleuh. Ayeuna mah Nyai baris ditewak. Jedeng Nyimas Centring Keling ngarontok ka Nyi Titi bari maksudna rek newah kana cangkeng Nyi Titi. Tapi Nyi Titi rikat ngaluarkeun cucu kone harung-harupat. Ana pres itu belaskeun harita kana awak Nyimas Centring Keling. Modar sia kurang ajar. Pres tapi tetela ayeuna mah eueuh pangaruh naon-naon. Lir bedog anu dikadekeun kana cai henteu teurat deuweuh tapakna. Nya kitu awak Nyimas Centring Keling tetelat deuh teu naon-naon henteu bared-bared acan sanyana. Nyi Titi gancang mundur ka tukang dua lengkah. Ngajauhan diri Nyimas Centring Keling sedengkeun Nyimas Centring Keling bangun anu sugema hate harita teh para mitra. Kuayana manehna teu teurak malah teu karasa nyeri-nyeri acan. Najan ditubles ku cucuk gelung jimat Nyi Titi. Ayeuna mah moal teurak sia. Malah moal ngakibatkeun naon-naon Titi. Najan kumaha maneh moal bisa ngelehkeun ka diri kami deuleuh. Nu matak mending hayu milu jeung kami. Ciri kiti karita para mitra seuri deui. Nyimas Centring Keling meni bungah dina ngoning hareupan Nyi Titi anu katingali ayeuna mah siga-sigana anu memang bisa ngelehkeun Nyi Titi. Ngaso heula para wargi sadaya, ngaso heula ngaso ngaso ngaso. Thank you.
Para mitra kaum dangu menilalengakan sirina Nyimas Centringkling bakatingku ngarasa bungah jeung sugema nutaya papadana. Pangnak itu lantaran tetela pakarang jimat Nyititi teu mempan ti heula mah pandirina ngalaman ripuh ayeuna mah tetela eueuh karasa naon-naon. Jeleng Nyititi ngagajleng deui ka hareup bari ngagempurkeun peureup ngajojog kana hulu angin Nyimas Centringkling, tapi kayaan rikat ditadah ku Nyimas Centringkling. Des. Nyititi ngoceak alatan peureupna karasa panas jeung nyeri nyanyautan. Gancang ditarik deui ka tukang bari ngerepeng puguh karasa rireunukeunna ku durukan bakat ku panas. Jeung lir nonyok kana batu gede bakat tingku karasa teuasna. Nyititi muringis nahan ka nyeri nu lain lumayan. Nyanyerinya panas lain bobohongan sedengkeun dipehek sejen Nyimas Centringkling bener-bener hayang bisa newak ka dirina Nyititi. Kukituna. Gajleng-gajleng harita kahareup bari leungeun rangah rek newak kana cangkeng Nyititi. Jaul-jaul Nyititi ngajang ngagajleng ka luhur, ngajaulkeun awak. Dina turun deui ka handap sewuk-hiuk suku mata deskeun kana beungeut Nyimas Centringkling. Malah Nyititi nuhumarurung alatan dampal suku karasa panasnya nyautan. Panas jeung peuri sarua jeung nu karasa kuleungeunna mangsa tadi. Jelig turun deui ka handap regnang tung ajeg. Bari panon mencerong ka diri Nyimas Centringkling. Nyimas Centringkling nangtung ajeg bari jeung molototkeun panona bangun anu ngemuk ka amek jeung kakeuheun nu taya papadana. Teu kungsi lilapok Nyimas Centringkling ngomong sorana tarik mata katorekan. Titi, ayeuna mah maneh kudu beunang ku kami, kudu beunang dibawa sia. Harita keneh Nyimas Centringkling ngagayuh angin siluman. Maksudna rek dipake ngalumpuhkeun dirina Nyititi. Siwer-wer tina dua dampal leungeun siluman Nyimas Centringkling kaluar angin nu ngaguruh pohara tarikna, ngaguruh lir hujan silantang. Wer-wer des kana kana awakna Nyititi. Saharita Nyititi ge males ngadorongkeun dua dampal leungeunna, sejanahan serangan angin ciciptaan ti dirina Nyimas Centringkling. Nganya kitu Nyititi tetela eleh tanaga. Panahan manehanana kaelehkeun ku angin dorongan ti pihak Nyimas Centringkling. Awak Nyititi jadi oleng. Harita oyag-oyagana jan kitu satekah polah tanaga Nyititi hayang bisa nahan. Sangkan manehna teu kungsi labuh, oge teu kungsi kabawa ku dorongan eta angin nu sakitu tarikna. Di pihak sejen Nyimas Centringkling lain deui sugemaeunana, manehna nepi ka seuri nyikikik meni lelenggah ka nyaksian Nyititi awakna oyag-oyagan meh-mehan namru. Ayeuna mah maneh moal aya kakuatan naon-naon sia. Lantaran ilmu kami geus pohara luhurna Titi. Saminggu urang teu panggih nyatana ilmu kami geus pohara majuna. Geus aya paningkatan pohara luhurna deuleu. Saminggu nu kaliwat kami eleh ku maneh nepi ka kami rek ngahayajakeun. Yeuh, rek ngabejakeun kayan Den Sukmawati nu sanyana. Tapi ayeuna mah lain kami nu eleh, tapi Andika bakal namru, sia bakal beunang dibawa ka alam siluman deuleuh. Tutas ngomong kitu ngadorongkeun dua lampa leungeuna disakalikeun. Sewuk siung angin ngagelebug dibarengan ku cahaya beureum. Ngadius ngajojo kana beungeut Nyititi mangkaning awak Nyititi keur oyag-oyagan. Anu bakal namru teu para mitra sanyana. Ngan dasar Nyititi kudu salamet. Dasar masih keneh para mitra, panjang lalakon, panjang carita Nyititi tacan waktu na kudu cilaka ku pagawean Nyimas Centringkling. Lantaran baga angin ngadorong pohara tarikna, pohara hebatna bari ngaluarkeun cahaya beureum anu rek sabek-kabekeun kana ka awak Nyititi, teu kanyahoan jeleng aya tangtungan saurang jajaka nangtung hareupeun Nyititi. Tetela Jang Darta bari langsung ngadorongkeun dua leungeunna. Ciat! Semuk hiuk des harita kaluar tanaga dorongan ti Jang Darta leuwih tarik batan tanaga dorongan Nyimas Centringkling. Antukna tanaga dorongan Nyimas Centringkling jadi malik deui ka tukang, terus ngagempur ka diri Nyimas Centringkling aya paribasa malik ka sorangan tamiang meulit kabitis. Des, aduh, taubat. Cungkel Nyimas Centringkling ngajungkel. Harita keneh kontan nangkarak pengkang bari terus humargung. Usah oseh rek hudang hese hudang. Aduh, teu kuat leuleus.
balas, Jang Darta. Aduh, ampun, ampun. Nyimas centring keling terus-terusan humarurung, ngararasakeun kanyeri nu karanapan. Yawak manehna lungse leuleus taya tangan pangawasan. Nyi Titi nyeureudeg gareup gabrug ngarontok ka Jang Darta. Kang, ya abdi, aduh, ampunten samudaya kalepatan abdi, Kang. Aduh. Nyai, panutan Kang. Nuhun urang ayeuna ditepangkeun di dieu bageur. Engkang bagja. Jang Darta ngomong dumareda bari jeung usapan buuk Nyi Titi dibarengan ku rasa sono jeung geugeut mutaya papadana. Kang Darta, nuhun akang sumping. Mun teu teduh kumaha nasib abdi, Kang? Tos heula, Nyai. Akang perlu mereskeun heula si centring keling. Jang Darta ngalesotkeun rangkulanana Nyi Titi. Atuh harita geus kitu Mas Rog maju ngadeukeutan ka palebah Nyimas Centring Keling nu keur ngaringkuk siga kuuk bari jeung humarurung taya eureuna. Jang Darta nangtung gigireun Nyimas Centring Keling bari pok nyarita. Ngaso heula para wargi sadaya, ngaso heula, ngaso. Para mitra anu mulia, harita para wargi sadaya atuh. Nyi Titi tuluy nyarita. Centring Keling, rekumaha pipetaleun anjeun-anjeunna, ha? Narek taluk atawa moal sia? Atuh para wargi sadaya, barang Nyi Titi nyarita kitu, Centring Keling tuluy ngajawab. Ajan kami ngarasa leuleus. Lungse, kaayaan kami ripuh, kami sange kudu taluk mah, kami sange kudu biluka anika Mah Darta. Titi, sabalikna anika kudu taluk, sabalikna anika kudu miluka kami. Yuk urang hiji, atuh maneh Darta urang kawin jeung kami, si Titi urang kawin jeung lanceuk kami. Pohara bogohna ka Jang Darta, oge. Okay. Lanceuk kami nu ngaran. Nya eta Prabu Cakrasena bogoh pisan ka Nyi Titi. Tema Nyimas Centring Keling najan kaayaan keur humarurung, atuh para mitra masih kene bisa nyebutkeun kecap bogoh ka Jang Darta. Barang harita Jang Darta ngadenge kecap-kecap Nyimas Centring Keling atuh tuluy nyarita. Kurang ajar sia. Mun kitu mah nika kudu diancurkeun Centring Keling. Kurang ajar kalakuan sia. Sert Jang Darta ngaluarkeun itu kaur koneng tina cangkengna. Harita keneh kumanehna diulang-ulangkeun rek dipake ngagebug warugana Nyimas Centring Keling. Nyimas Centring Keling meni geus peureum mangkaning geus bogeda karasana. Meni asa para mitra panas tiris karasana, sakapeung karasa panas ngaheab sakujur badan. Ngan dina rek sabak-bakeun Jang Darta ngagebugkeun itu kaur koneng. Kadenge ti kajauhan aya nu ngagorowo. Tahan! Regrakan Jang Darta jadi eureun. Gancang mali kapalebah datangna sora nu ngagorowok babarengan jeung Nyi Titi. Harita celegedeg hareupeun Jang Darta nukangan Nyimas Centring Keling nu keur humarurung geus nangtung diri sabda seta. Jang Darta, anika mondong nganiaya diri Nyimas Centring Keling lantaran moal aya hardina. Ayeuna meuning sang hareumpan diri kula deuleuk. Pokna kisabda seta pohara gede wawanen. Jang Darta asa inget-inget poho kana tangtungan eta jalma nu aya hareupeunana nu matak pok manehna tumanya. Saha nika? Nguring tayalian kiseta utusan Ratu Siluman Cakrasena adina sabda sedih alias kisabda. Ayeuna yuk urang ka alam Siluman anggur Jang Darta lantaran urang baris disenanggeun ditu. Kurang ajar sia. Halik anika seta, kami rek nyangkalak si Centring Keling. Halik anika montong halangan kami. Anika tangdu pokona mah nu nyalametkeun, anu nyalametkeun nyaeta pokona mah si Centring Keling basaku kami ditanyakeun ngeunaan si Sukmawati. Pokona mah gitunya. Dasar kurang ajar sia. Pokona mah gitu ban lain. Memang bener eta teh. Ieu nu nyalametkeun si Centring Keling teh Kakang. Anu ngaran si ieu tah, si seta Kakang, siksa we ka dinya. Pokona mah jelema kieu patut mah.
kurang ajar. Halik mundur sia seta. Anu-nunya lamankeun jendringling memang gula. Ye, gula nu nyaramatkeun jendringling lantaran gula teu dega nempo nyimas jendringling digagaya deuleuh. Kurang ajar dasar siluman sia. Layanan aing geuleuh sia ta, sok kurang tarung jeung aing jurig sia. Tenang Nyai, tenang, tenang. Keun urang bereskeun ku akang. Tenang we Nyai, tenang, lalajuan anakang. Jang Dartanya rek nyititi sangkan teu pipilueun karanjang hareupan Nyimas Jendringling jeung Ki Sabda Seta. Hah, Kang Dartama, tema nyititi bangun anu ngarasa keuheula. Para mitra kaumdang, sabot ngobrol antara Jang Darta jeung diri nyititi. Pinterna keur si Seta harita nita init ka Nyimas Jendringling. Nyimas, Nyimas halira moal giat ngayonan Jang Darta, mending init ingkah we. Mugi Nyimas gersa ngajauhan heula Jang Darta. Heung Seta, seak jeleng lesak iceup Nyimas Jendringling geus jauh ningalkeun eta tempat kabur kanu jauh nurutkeun kana paniatan Ki Sabda Seta. Atuh Jang Darta para mitra sadaya jeung nyititi lain deui amekeunana ku ayana eta kajadian. Teu sangka Nyimas Jendringling baris bisa ngagunakeun waktu anu sempit pikeun kabur ti hareupeunana. Wah, kurang ajar sia. Setan sia. Boh Jang Darta boh nyititi lain deui ngarasa amekeunana jeung keuheuleunana. Ku ayana musuh geus kabur. Kurang ajar Andika. Seta Andika geus nitah si Jendringling kabur. Kukituna ayeuna Andika kudu ngalayanan kami deuleuh. Sepuk Jang Darta ngagebukeun itu kaur koneng. Des kena kana pigelang leungeun Ki Seta. Nu dipake nakis kerepeng leungeun Ki Seta ngadadak ngerepeng bari karasa panas. Ngaso heula para mitra, ngaso heula ngaso. Para mitra anu mulia, sakumaha nu kauninga harita Jang Darta ngagunakeun itik tea para wargi sadaya atuh puguh we tumerapna ka si Seta ngagurowok. Aduh, panas ya, kurang ajar. Aduh. Sata gancang munur dua lengkah geus kitu mah sewuk ngagempurkeun peureup ka tuhu patur tutur jeung peureup kenca. Dina gerakan hujan silantang ngajojog kana beungeut Jang Darta. Atuh para mitra dina gerakan pohara cepetna dibarengan ku kakuatan geu pohara hebat. Jang Darta teu kapalingan gerak. Unggal Ki Seta ngagempurkeun peureup mangka manehna ngagunakeun itu kaur koneng dipake ngagebug leungeun Ki Seta. Unggal keuna kabeunangan ku itu kaur koneng teu burung dirina si Seta ngagoa. Atawa ngagerung ngarasa nyeri nu pohara. Najan kitu terus-terusan Ki Seta ngalawan ka pihak Jang Darta. Dina hiji kasempetan gorolang Jang Darta maca ayat-ayat kursi munang dua balikan. Geus kitu hiuk itukna digebugkeun sina nanggal kana sirah Ki Seta. Hiuk des. Ayo, cumat. Kubrag Ki Seta namruk taya daya. Taya tangan pangawasa gegerungan nahan kanyeri anu kaalaman ku dirina. Nyititi dengan tep ka diri Ki Seta. Nukeur ngagoler bari jeung gegerungan. Rikat manehna maledogkeun cucuk gelunga harupat kawung dibaledogkeun kana awak Ki Seta. Des jelegur aya sorang ngagejlegur. Tarikna keur bareng jeung kitu awak Ki Seta. Jadi seuneu nu muntab-muntab. Seuneu muntab-muntab mumul ka luhur terus kumalayang kanu jauh marengan sora nu ampun-ampuna. Ampun, Nyititi, ampun Jang Darta, ampun jayanya kareup kula moal ganggu deui karanjeun, kula rek balik, ampun, ampun. Siung wer-wer-wer les sora Ki Seta, nu kokoceakan jeung ampun-ampunan leungit, teu kadenge deui ku Jang Darta jeung ku Nyititi. Jang Darta jeung Nyititi para mitra narik napas panjang tutas eueuhna Ki Seta. Terus maranehna silih reret, pok Jang Darta kedal carita. Teu burung eleh jajat teh diri Ki Seta teh Nyai. Mohon Kang Darta, gap nyokot cucuk gelung anu ngargoler dihanap terus diselapkeun dina buukna. Hatrus nangtung kitu deui gigireun Jang Darta bari pok harita nyarita.
Hanya gitu dirina kiseta tebaris terus kapoken kak. Ya moga-moga we atuh. Moga-moga atuh moga-moga. Kalayan dirina si centring keling oge, moga-moga manehna moal ngaganggu deui ka urang nyai. Teu sangka Nyimas, pokona mah yeuh si centring keling kabur manten. Padahal akang panasaran hayang nyaksian manehna taluk. Manehna janji moal ngaganggu deui ka urang nyai. Waktos naseh. Dugi ka dieu heula para mitra kaum dangu.